Rasun dulur sampai hampura kasadayana. Nuhun ah sim kuring mantun ayeuna di tempat anu eksklusif kieu. Aduh, biasa mah pipireun kanang doma di Subang teh. Apana bigi doma sami ejangotan. Kalem. Alhamdulillah nampi nuhun parantos dipaparin ieu waktu ku Kang Budi anu rendah hati, anu teu sombong, anu bageur, anu sok ngongkosan. Kode. Nanging ku kitu napunten nu kasuhun jemar hampura anu sadayana khususna budayawan, seniman, sejarawan sim kuring mah mantun teh janten benten sareng guru kapungkur sanes hartosna kuring ngarempak tetekon nanging perubahan atanapi perkembangan meureun kitu ceuk budak ayeuna teh mah ngindung ka waktu mi bapa ka jaman margi naon dari seni mah saur Cep Ari teh mah dinamis ieu Cep Ari Cep Ari mohon coding eta teh janten tangtos aya bentenna sareng pantun kapungkur wa margi upami di guru dipasihan sajengkal ku abdi ditambihan deui rajah teh tapi sesuai sareng ranah pantun bahasa Sunda ku kitu na mugi agung cukup lumur jembar hampura anu diteda rumaos amang mah jalma bodo aya nu maha pinter mah. Bismillahirrahmanirrahim urang dibuka rajah ke ai rajah mah dijelaskeun anak ku Kang Budi wae budayawan Sundanis deui wah pokona mah hebat teh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Munang 40 kali astagfirullahaladzim. Keras. Buah kukus kaluhur kasang rumuhun. Kahandap kasang batara. Kabatara kabatari kabatara nagaraja. Tari naga umpi kapangeran bagus daka anu bisa nyetruk laut mapa sagara ngurus bumi ngapung ngawang-ngawang teres mah ngalih deui wae kapangeran mancir putih nulinggi dina mun-munan kaula kaula sejang akhirnya saya hatur bakti sangu wangi saprulukanen. Aya. Beuleumkeun cenari sangu wangina teh. Beuleumkeun. Tuh di kantong seueur nu abah tuh. Sedap. Eta aya. Mugi kasari kabakti katedak katerima pangabakti ti abdi syariat. Alit cenah dibaktikeun ageng nu disuhunkeun. Singetna ka ibu karama ka indung anu teu ngaandung karama anu teu ngayuga ka ibu Hawa karama Adam ka Gusti ka Wali ka Allah ka Rasulullah ka dulur kaula anu opat ka lima pancer ka dulur kaula anu genep ka tujuh pancer aya ka nini ka aki kanini parajibatin aki parajibatin anu bisa ngarupakeun anu bisa ngarekakeun anu bisa nimbang kana kasalahan urang sararea atanapi rejeki urang nada agung nya paraluang paralun kapupuh ilmur khusus nak nungancik dang yang dayuh Bandung yang dipati ukur oke pangersa Syekh Abdul Manap Waliullah Karuhun Bandung ayah
Bilih ke Bandung ke Tupaka Giridik ke Toker di patempatan. Bilih aya nu ka Giridikna paramun. Bilih aya kai papuhu-puhu kaso kaso katongo-tongo Neda Agung Amin sun kanu geulis cenah teh. Aya nu geulis. Nyimas Dewi Pohaci Tresnawati Dang Dayang Sari. Katena. Nulinggih di bumi suci. Nulinggih di Cikubang Cikahuripan. Cikubang Cikahirupan. Sing hejo lemok dauna sarta kuat akarna alus ranggeuyanana. Eta. Ku bapa sareat ditetepkeun dititipkeun. Eta. Muga ulah rek unggut kalindungan. Ulah rek gedag kaanginan anu geulis Nyimas Dewi Pohaci. Amin sun ka guru lahir guru batin. Khususna ka pangersa Raden Kuncung Aradilah nu mantun di Pajajaran. Aki darak walet nu ngukus di Pajajaran. Kula ngangkir sanes wanci, kula ngundang sanes mangsa. Muga nalungtik tika tebihan nyawang tika anggangan. Neda Agung nyapara. Nyakuring bade diajar nyidung nyangi hidung carita pantun eta ngaguar carita lana rasa milawang kancana nu hayang dilalakonkeun lulur tujuh ngabandung kadalapan keur disorang salapan heuleut-heuleutan sepuluh raja bantal anah jelek teh dibukakeun cupu manik astagina eta kapendak kunu ngaliwat kunu rancagena hate dibuka kunu bujangga anah dibuka tipatingah alang dibuka patinga daleung adalah sangkan raja pamunah munah lampah paripola munah gawe parigawe munah ucap pariucap munah kayu munah batu tuh laut biru tibeh kidul nganti lu lemah laut kayas tibeh wetan nganti lu lemah laut hejo tibeh kulon nganti lu lemah laut koneng tibeh kaler nganti lu lemah kapunuh kapunah ku raja pamunah dosa gede jadi leutik, dosa leutik jadi leungit. Sirna ratsa datna sampurna tunggal umatna Muhammad jenengana. Kula sejak nitipkeun netepkeun di luhur sausap ramut dihanap sahibas dampal digigir di tengah Gusti nu kagungan. Eta mangkana titip bakal inghurip hilang bakal katempuhan kula sadaya tingawitan pajabat rahayat aparat nu aya di Kabupaten Bandung khususna Kota Madya nyuhunkeun salamet salamet nugrah mulia ka ratu manusa ratu sapaat wali mukmin Neda Agung nyapa Neda Agungnya para lun kasakur para lemut kasakur para dedemit kasakur kasakur para karuhun kasakur para raja aya luka pocapna carita bilih salah ngadongengna bilih salah nyaritana teu cocok jeung saknyana Neda Agung nyaparalu kanu linuhung di manggung kanu murpa wisesa nu ngawasa ieu alam dunya
Ulah nyangakeun bubuka ieu carita. Baheula cenah ari? Baheula aya naon? Beh dituun baheula. Beh dituun deui. Heeh. Dongeng didongengkeun deui. Dongeng didongengkeun. Carita dicaritakeun deui. Malakon. Dilakon. Ti aki pindah ka bapa. Ti bapa. Pindah ka anak. Ti anak. Pindah ka incu. Ka incu. Atos. Beres. Ti anak pindah ka incu kitu jeung kitu wae tuk dugi ka kiwari. Dugi ka kiwari. Sakapeung ieu carita bisa manjangan. Sakapeung bisa monokan. Aduh. Disusurup sangkan payus di papaya sangkan beres diremboi ku basa heureuy diselapan ku siloka paselang jadi carita jadi carita. Yang Prabu Siliwangi pun sakun kanu maha agung ka Gusti nu maha suci Gusti pamuntangan berang Gusti pamuntangan peuting sajatining ngapati hurip sajatining kalanggengan sajatining kalanggengan pun sapun awignam astu paralun kabuder awun karumuhun kakaruhun kula amit sejami sejangan langun deretine ngepanasaran rek muka ke tutung kusan nyungsi harti Siliwangi nunyamuni dina wanci numiak sadinara aga dinaraga Siliwangi nukiwari Siliwangi nubihari mugia panjang apun rahayu kagungan nu maha agung walagri kersani Gusti rahayu kagungan nu maha agung walagri kersani Gusti maha suci. Naon atuh nu rek disombongkeun ku manusa kiwari di alam dunya? Naon atuh? Sedengkeun pangarti titipan ti Gusti, pangabisa titipan ti nu maha kawasa. Nada agung panunuhun, nada panjang pangampura. Agungna kanu diparayun. Iya. Jembarna kasadayana kula luput nyuhunkeun di maklum lepat nyuhunkeun di hampura eta utamina karek caleknya lemekan kedal ucapnya nyarita lalambe ki juru pantun margi ai pantun mah ku ratu moal ka timu
Ku pandita moal kabuka. Moal kabuka. Ku resi moal kapanggi. Iwa kecatur ku juru pantun. Tapi pantun kantun saur kecap ayat tiba heula pantun mah teu aya coretanana. Teu aya tu coretanana. Hampura kasadayana kasindir kudu wayahna. Malah mandar ieu pantun aya pulunganeunana pikeun budak ngora ayeuna anu ampir poho kana seni tradisina. Nu akhirna cul dog-dog tinggal igal. Engke bakal kumaha lamun geus leungit budayana. Kacapi kayu dawolong. Kacapi kayu dawolong. Kuluhung diangken tangtung. Kuluhung diangken tangtung. Inang diangken badan. Inang diangken badan. Kawat diangken urat. Kawat diangken urat. Jariji nu ngahijikeun. Jariji nu ngahijikeun. Curuk pamener saur. Curuk pamener. Indung leungeun ngalayeutkeun. Indung leungeun ngalayeutkeun. Sri hurip tunggal jasmani tunggal layeut jeung suara. Mangkana kade ulah pabentur jeung saur ulah rek pabelit jeung biwir. Paralun narutus gunung palias narajang alas. Ingis numrak pasir lungkawing jawadah tutung biritna manusia milari kipayah sacarana sacarana. Atuh tidak medar ki juru pantun. Sumanga urang genur papayungkeun siloka hudang wayangkeun. Nagri kariung ku gunung nagara kasimpai ku lemah. Lemahna dengdek ngaler ngayapak alun-alunna gedong sigrong pajerong-jerong paseban patunjang-tunjang. Anu pilikna meunang nyiksi pamikul meunang minggul diseret ku gelas sejo dilemeng ku kacau mu kenteng dicampur kancana mas. Ratu dengan tekagu uungan numantak naon lemur jeung kota na nagri nu kariung ku gunung cikri apal teu nagri mana atanapi daerah mana nagri nu kariung ku gunung Bandung. Bandung. Etar kota raja. Oh, gitu. Cek kulot cim kuring teh mah baheula basa boga dulur di Dayeukolot. Ceng, urang ka ditu ah. Ceng panggilan teh. Urang ka kota raja ah. Cek kami teh mana kota raja? Mana? Petek ka Dayeukolot, ulin ka Bandung. Ka Dayeukolot teh kota raja. Cek kolot kuring mah baheula. Mantak urang dibahas geura Bandungnya ieu. Kumaha engke kaparigelan Bandung, Subang, Bogor, jeung Banten sarta Cirebon. Bandung, Subang, Bogor sarta Cirebon. Cik kumaha sababa? Saha cenah anu kagungan ewati Kangjeng Raja? Anu ditatar kerajaan Galuh. Yang Prabu Dewa Niskala. Anjeunna saktina luar biasa segna lamun ngamuk dicidukeun kana gunung mantak ancur. Dijejekeun kana jagat mantak bejat. Lamun murkana lir guru duk lurun tuyan lir galadeg rerentengnya. Kitu ku kasaktianana karuhun urang baheula. Kula percaya moal aya ayeuna lamun eueuh baheula. Ana cumelu ketika jauhan gantawang tikang gawang. Aya eta mah. Yang Prabu Dewa Niskala anjeuna nyauran. Nyauran saha? Harus janten putrana. Raden pamanah rasa. Pamanah rasa. Sok sanaos eta teh tos gaduh bojo. Hiji Nyimas Amat Kasih, dua Nyimas Kentring Manik. Katilu teu acan. Teu acan. Urang dibahas. Ayeuna eta. Saha cenah ari Nyimas Kentring Manik? Saha cenah ari Nyimas Amat Kasih? Rangkumpa, cik. Tapi dibere waktu
waktuna 5 menit deui kitu. Henteu, masih kan dugi ka subuh ieu mah. Dugi ka subuh. Asal beres ieu we lalakon cariyos. Cariyos. Di dinya anjeunna nyalukeun janten putrana putra mahkota, sateu acan ngajanten jang Prabu Siliwangi pamanah rasa. Ampuna teh ngetobat teuing. Ama itu geuningan jiga nu nyalukeun. Memang kaset coba ka dieu heula sakeudeung cenah cuy. Di dieu Raden pamanah rasa hajirih nari mangsa. Sujud syukur atan pikanu Maha Agung mujab rata kahyang masuk mah wirehna anjeunna bakal dipaparin tugas. Aya naon cenah ama kieu kasep gancangna mah. Selenting bawa ning angin, kolepat bawa ning beja. Beja, pa beja-beja ceuk nu bisa dipercaya di tanah kaler aya anu nuju ngadegeun pasantren. Di kaler teh. Cikan cenah salira uwayahna satacan ngajadi raja kudu tapak berata ngalalana hartina anjeun kudu ngangorak sukan cumpang camping upama bade ngalalana nyamur teh oge namina kada digentos saha cenah ama gentos namina jaka kekembingan jaka kekembingan jaka kekembingan. Ieu dongeng pamasian ti sejarawan Bogor wa di okay. Di abad 14. Abad 14 ieu teh. Atuh salajengna ieu Raden pamanah rasa anjeunna hoyong disangan nyaeta ku paman pati Ki Purwagali. Purwagali. Dicalukan lengser ka dieu. Coba ka dieu cenah mama. Di sauran ku Kang Jeng Rama ai aya pikeun sati mala naon cenah deh dilengser ieu mamang lengser ngagegag gegagnya mamang langeser ari lempang rada singkang rada singkang berat ku kagunganana kagungan beunang diukur sagede indung tongtolan sagede indung tongtolan. Kibring kibring aring kibring raksukan nganggo jaket setting. Oh, nganggo jaket. Badan barang nanya eta bahan tina kulit munding. Munding. Kancing ngabaris ngajajar 55 sagede kikiping roda. Aduh, eta. Kabayang si kileng. Kumis baplang sangadulang, lamun seuk liwat ka kebon kacang Mang Adang, mantak perang ka baduku kumisna. Kitu dina lalampahanana ieu mamang lengser ngagegag beuteung ngabendeleh di jero karaton bujal ulal eloh dina panyawera badag-badagna bade aya pikir sakeun timbalan naon cenah gan kieu cenah paman urang sejak nyaba ngalalana tapak berata margi ari janten raja maka pungkur teh nyaeta kudu weruh sadurung winara eta kudu sugih ku pangarti jemar ku pangabisa beunghar ku panalar kakara bisa jadi raja hartina kudu ranggaek memeh tandukan naon cep ari aya ranggaek memeh tandukan naon cenah ranggaek teh apal teu naon aya ranggaek memeh tandukan teh beunghar sateu acan ngajabat eta ulah tos ngajabat beungar ulah salah pisan salah atuh dina leresan ieu Raden pamanah rasa anjeunna nyuhunkeun widi kana janten Ramana bari sakalian nya eta seselumputan tira hayatna. Sabab naon baheula tatanena luar biasa margi nganggo adab-adaban. Oh kitu tatanen ka pungkur mah. Kasripo haci teh yeuh ngukus naon sagarupana. Hartina meureun cep ari kieu teh ceuk sim kuring mah sagilek we. Adab terhadap leluhur, hormat kana karya karun, artina teh songong da cep ari teh sanes bijil ti belah batu, yakin ti karuhun urang. Nagarana subur makmur gemar lipa cek paribasana dugikan kamelengkung ngepucuk kawungna ngeberes tangkal jambe we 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 we
ngajajar pelak kalapana, pelak tahu ke majena cumuu, pelak kacang ke majena ngajajar, ngan benguk nuti di pelak teh dakwah birih binih na gitu. Ya, cep coba teh cai punten ke artis miwarang ya manu. Cai, kamu saos mah. Ke balapuk ieu mah nya. Nya, engke mah bari di pareuman. Pados tadang teuih. Lajeng cenah. Atuh salajeng ieu Raden pamana rasa kebat lumampa. Bade milari pangarati ka pandita nu sanyata. Bade nyar pangabisa oge maluruh elmu sok sanaos anjeunna teh luar biasa geus pinterna luar biasa eta nanging masih kene kakurangan margi ai jadi raja mah berat nyaeta ku kajadianana bising aya kajadian hal-hal nu teu dipikaran eta mending wae ai rajana gagah mah kitu wae kudu urang gaek teh. Nu akhirna ieu Raden pamana rasa kebat lumampa. Bapak Suta, Bapak Suti. Bapak Suta, Bapak Suti. Alah ditiung aku lalam. Hante suka, hante sudi. Hante suka, hante sudi. Dicium kodoma anak. Ada enak kayak gitu, Mbak. Banyak teman deh. Indira naon, Indira naon. Hayang teing rujak kereta api. Terus. Hayang teing rujak kereta api. Aduh kapal udara di beuleum. Eta kapal udara di beuleum. Hayang teuing ka tukang surabi. Naku mah tukang surabi mah. Hayang teuing ka tukang surabi hanya ka isuk-isuk sieun di beuleum. Beda tukang pulang beuleum tukang surabi. Jeruk purut sakarinja, jeruk purut sakarinja, aduh jamu air di Wanayasa. Lajeng kumaha cenah mah? Camerut hayang kabujang, camerut hayang kabujang, camerut hayang kabujang, susu layar tuh karasa. Bolong-bolong beha. Di luhur kapal udara. Di luhur kapal udara. Di luhur kapal udara. Aduh dihanap oplet yang sedan. Oplet yang sedan dihanap mah. Ya, saumur umur kakara. Aku maha. Saumur-umur kakara, kapelet kuranda edan. Eta randa edan bisa melet. Lajeng-lajeng, Pak. Terong peot saboboko, cep Umar Unpas Bandung. Beres. Ngaliheula ieu mah, Pak. Terong peot saboboko, lumayan. Coel-coel. Aduh. Ayak lima cuel-cuel. Ayaranda abudi. Aku mah. Ololeho. Mana ololeho. Lumayan toel-toel gen geningan mah. Cep Ari Upi. Anu bade bakar vitalisasi pantun Mang Aji. Amin. Di Subang hatur nuhun pangasina. Alah beres banget. Ngala jukut malaria. Aku maha. Ngala jukut ngararunta geningan ma. Cep Budi. Ngalari ngit malaria. Alah, lengit
cek pamarentah teh kedah tumut ka pamarentah. Oh, kedah atuh wajib. Kedah tumut ka pamarentah sangkan rahayat sajahtera. Mudah-mudahan. Amin. Hari tumut mah sajahtera. Ditemal teh ku Abah ayu seniman. Kumaha? Ngalarunta ye nepikeun dipiceun ka pageur. Ngalarunta di ka pageur geuningan mah ujung berung suka asih. Eta aya urang ujung berung suka asih narung. Lamun pamarentahna bageur ya. Lamun pamarentahna bageur. Seniman ge pasti welas asih. Seniman mah welas asih. Kitu kene urang di dunya geuningan mah. Aduh. Abu di Dalton. Kapayun bayar lagu. Lain urus tunjung si Den Subang mah dah. Iya mah nyepertikeun si Den Subang. Iya mah nyepertikeun si Den Subang. Lain iya mah contoh si Den Subang. Tak itu sok itu. Tapi mang mah tak itu. Ante mang mah. Iya mah contoh. Paling sarua. Saeutik lah sarua. Lajeng mah. Pamirik mah urang Bandung nu karasep nu garaga nu garelis. Aya pamiri gamalan kawi nyumponan wirahmatari geuningan mah ili wirahmatari. Aduh eta ti koro mah ageureuleuh kitu nya sagala mah cep ari ulah sok leuwih ulah hayang leuwih. Sagala ulah rek leuwih geuningan mah cep ari. Teres. Nah, kapayun bayar lagu. Jadi we aing. Heh ditransfer. Amin. Lurung ngetilu ngabandung lalaran dua dikipas di sorang tengah-tengahna. Uluh. Jog anjog ka padaleman. Eta. Ingis jalan mamaruan. Uluh. Tilu sapamulu. Dua sakarupa. Hiji eta kene Kang Budi nu bakal bisa ngabedah eta mawa. Raden apa mana rasanya eta gancang na carita anjeuna nyeta ngaliwatan leuweung hideung. Eta di tengah leuweung teh aya hiji maung bodas atanapi dua maung bodas. Arek ngerekep ka anjeuna. Nanging atuh lain oge Raden apa mana rasa anu pinu kuelmu cemar ku pangabisa. Lewong gonggong simagonggong. Lewong anu kacida sangetna. Ongboro ninjal manu liwat kata lewong. Manuk atau? Manuk ngaliwat kata lewong mantak aku berang syahrita. Ku sangat-sangat neta lewong. Juru pantun ngaliwat kata lewong ngadadak hayang jarum coklat. Ayah jarum coklat kemana bra? Wadah. Yo, jarum coklat. Heroi bohong ya mah ih. Horoy bari di bawah. Bohong atuh ri, ieu mah bohong. Teu naon sok, Pak. Bade di seuleuteun. Hampura apa kabudayawan Bandung nya da ari pantun Mang Ayi mah cawoka. Nanging parendene kitu da judulna ge pantun kiwari nyanding bihari gaya Mang Ayi. Gaya Mang Ayi. Eta. Tapi tetep ari tetekon mah rajah mah kedah ke ku Kang Budi baris di bedah. Naon ai rajah kitu panggitanya cepnya. Bungsak ye wae encan. Lang? Oh iya. Pan sampean teh di lawang si Mangongo. Ieu mau ngarontok nanging dikepret sakilat ku pandangan Raden Pamanarasa. Lain oge turunan Ratu ti Pakidulan, terah menak ti Pajajaran. Eta. Mantak ceuk kolot kuring mah baheula elmu aya di Bandung, pamake aya di Kaler. Eta, kade eta teh elmu aya di Bandung, pamake aya di Kaler. Tah ku kituna ieu Raden Pamanarasa anjeun parantos nalukeun. Ieu mah minangkana gancang carita we. Ieu maung bodas teh leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Nya eta asup miraga sukma sukma akma cahaya pangawasa badagna lembutna lumebet kana gua garbana.
Hartina Raden Pamanarasa parantos kagungan ajian mau ngeboodang. Atuh salajengna anjeunna tapak deui dileuwih sipatahunan. Diwarang tapak teh dina pangimpenanana nyaeta kedah 40 poe 40 peuting. 40 sajroning bukana atanapi lamun bukana buah loa, buah malaka, bumbuai, hanggasa jeung sajabana harenong. Wah. Nu mantak saktina luar biasa ai raja baheula mah wae. Ajrihna ge pon kitu deui. Mun ayeuna mah meureunan kudu SD, TK, SD, SM, PAUD, PAUD, TK, TK, SD, SMP, SMA, kuliah, S1, S2, S3, kuring es krim. Atuh es krim mati. Tahnya tanah kudu pinter mun kiwari mah aya baheula mah elmu anu dileunuhkeun wae. Sabab saur pangersa Om Budi mah hapunten nyebat Om teh mah pun anak we ngawakilan. Hartina urang Sunda mah kudu nyeni, nyunda, nyantri, nyakola. Eta. Bener, bager, cager, pinter. Sabab naon atuh kulantaran sim kuring anu mantuna jaman kiwari meureun wae keur agawana ge Islam. Pan mangkana saur cep ari teh mah hidup dengan agama akan mudah, ya. Hidup dengan pendidikan akan terarah. Hidup dengan seni terasa indah, balance. Artinya balance? Jangan memponis keyakinan orang lain. Ini Indonesia bumbung aneka ragam budaya. Iya. Contoh dina pantun lamun seniman songong, asa aing pinter teu batur. Tapi lamun di dadasaran ku agama, nun Gusti nu Maha Suci, nu ngutekeun, nu ngurikeun, malikeun suanten, nu Maha Kagungan mantenna, kitu panginten wae. Tapi ngaos oge lamun teu ngagol agama jigana moal enak. Alah leres. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Eta ge sah sabar mah sah pisan. Tapi lamun ngagol agama, anggo dasar seni indah. Indah. Contohna Bismillahirrahmanirrahim. Cek ustad ieu mah. Emang aya mah teu bisa ngaji. Nu mantak saur Kang Budi teh mah belajarlah budaya akan menghasilkan adab. Betul. Belajarlah agama menghasilkan akhlak. Eta, betul. Karena budaya itu lebih tinggi daripada ilmu. Eta. Cek guru simkuring. Hapunten uanya, da ieu mah pantun kiwari mah jadi nyampaikeun misi jeung visi teh kedah jelas ku budak kiwari gitu. Da juru pantun mah tiba heulana ge menyampaikan bahasa raja ke masyarakat melalui juru pantun gitu. Wah punten. Ira dan pamanarasa parantos tapa berata anjeunna dipiwarang lugay tapa parantos ngagaduan elmu anu luar biasa. Pangabaran ginasihan pangirut karahayuan. Eta elmu nah nyaeta Raden pamanarasa. Naon tadi teh? Karahayuan. Pangabaran ginasihan pangirut karahayuan. Anu dipamrih nu dipalar nyaeta hoyong jembarahayu. Raden Pamanarasa ngimpen kedah ka tanah pakaleran di kaler maceng ka palikulo. Mangka di dinya penak sareng nyaeta tempatna Syekh Kuro. Kasampak tengah wengi aya nu geulis nuju ngaos ayat suci Al-Qur'an. Tah didinya anjeunna ngaraos kagagas. Nah cenah kaula bet ka petik patik ka pentang asmara cinta bari ningali dina sela-sela bilik aya wanoja geulis-geulis teuing kitu. Sing horeng nyaeta Nyimas Kubang Kancana. Saha ari Nyimas Kubang Kancana teh mena? Disarengan ku Nyimas Dewi Mantriya. Anu ceuk beja mah para ratu mika yumyuan para menak mika hayang deungeun mika deudeuh kolot budak pada nyoso.
Gelisna luar biasa pangamung kuwung-kuwungan. Halisna ngejeler pae. Pipina tatumbirian. Bitisna jantung sajaksi seglamun upama nyabak manusia tongboroning manusia laleur sireum nyabak kana eta bitis nu geulis mantak ti soledad. Ngagoloso. Eta. Glowing-glowing nah. Nah, kitu wa. Cacakan bari teu mah ku sararang kaung cenah teh. Tah can aya krim malam krim cia. Tah acan. Ye Raden pamana rasa nu akhirna anjeunna micinta. Paman kumaha cenah ye hate kaula gegebegan kieu? Kadé Raden anjeun teh tos ngalalana, atawi nuju ngalalana. Nyimas kentring manik mayang Sunda putrana Eyang Susuk Tunggal burung ngamuk. Oge Nyimas amat kasih putrana Ki Gedeng Kasih nu aya di sindang kasih bawahan Sumedang Majalengka. Kababa dua. Salajengna ieu Raden pamanarasa enjing-enjing naroskeun. Aeh-aeh ceritu aya hiji sepuh. Sing horeng nyaeta pangaresa Syekh Puro Syekh Hasanuddin, guru agung ulama besar. Didinya naroskeun saha cenah itu anu geulis? Jeung naon cenah itu mun padepokan, padepokan naon? Lamun kelompok cina kelompok naon? Kasep ta ieu teh nu sebat pasantren ajaranna Islam teh ya. Kekeke naon cina aya hartosna Islam teh atuh cina pangaresa? Nyangking kene harita Sunda puhun atanapi Sunda wiwitan. Da ajaran tika ulama ulasan asihan dedehan tegerehan sifatna nyata leles jejer liat tali landung kandungan lahir aisan bedi tuna asak hampuran ta eta Ki Sunda nusanya nama ampun teuing geuningan sae ajaran salira ge naon cenah hartosna Islam teh ieu pangaresa Syekh Puro nyalukan kanu geulis Nyimas kubang kancana. Gelis cabai cenah ka dieu. Anu gelis turun tituturubun buah birit milang bentang. Mastaka dianggo dampal lempang dialung mantingkeun dikengkengkeun dikungkungkeun jiga bin carung diadu. Anu gelis ngalangge eyor lempang lir macan tenangan. Di payungan payung koneng hibar luar biasa katingali di palih kidul biru nak palih kaler koneng nak palih kurun hejo nak palih wetan kayasna numantak kolot baheula mah pinter nyiptakeun teh laut biru tibeh kidul laut koneng tibeh kaler laut kayas tibeh wetan laut hejo tibeh kulon lambangna Persib ge biru eta di puncak eta teh. Tapi hampura Persi na sok benten-benten. Oh, nya laras. Nu pentingna mah keun bae Persi mah urang dihormati, urang dihargai. Persi siapapun oge. Nu penting mah Persi bae meunang. Eta Persi puncak aya teh. Eta. Heeh. Kami mah meuni nyaah pisan teh kasih Febri teh tuh. Febri? Eta. Para luhurna cenah saparantosna kitu. Raden pamana rasa naroskeun geulis naon cenah aya hartosna teh Islam teh. Ampun teuing atuh bateung. Ari Islam teh hiji ajaran nu sampurna, sae ditinggal dina akidahna. Oge nganung tata nilai anu luar biasa seperti keguruan kaelmuan jeung sajabana kasataraan. Kitu cenah engka. Raden pamanah rasa dirinya ngeluk hari ini mangsa ngeleos tanpa permus ini tanpa pamit cek beja carita mah naik bawa emas inten berlian nyaita anjena badek ngamaharan anu gelis naik nyanak emas inten berlian hampir tilu toronton setengah torontonnya ayo cek basa ayo namanya atau salah jeng iya anu gelis saparantos tamat nama santren ras kedima santren anjeuna nyaeta ngadamel pasantren babakan amparan alit salajengna
Raden pamanah rasa amitan kanu janten ramakna. Kunaon cenah pangaditikah Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda? Ah eta. Oge Nyimas amat kasih, Nyimas subang ngelarang. Kunaon eta teh? Nah, ti palikulon putrana nya teh Eyang Susuk Tunggal mun Bogor mun ayeuna mah. Kunaon pangaditikah politik lamun teu ditikah kerajaan sieun beunang ku batur. Ah, eta geuning. Ieu mah batuk asli ri. Wes salsewa. Hampura uha bilitis caletot ngomongna ti saledat lertahna. Teraskeun teh wa. Teraskeun. Teraskeun wa. Atuh salajengna. Ieu anu kasep bade ngalamar anu geulis. Nanging kumaha carana? Ieu anu geulis didinya gaduh cara pola pamikir anana. Hong cina kula nampi kana eta panglamar salira asal mas kawina. Nah, naon cina mas kawina mahar nate. Hiji nyata ku dua kalimah syahadat. Dua kulintang kerti jejer seratus. Nah, naon alintang kerti jejer seratus. Eta kena di tas be pingaran anana. Atuh ku Raden pamanah rasa disangemang ngan aya waca keun bae kula mas atanapi lebet Islam nanging adat istiadat tatali paranti urang Sunda tong dileungitkeun mangateh teh engkang eta mah hak salira mantak wajar mun budak ayeuna aya tatali kasunaan teh wa da eta baheulaan salajengna saparantosna di istrina atanapi nikah kanu geulis Nyimas Subang Larang dicana ka Bale Agung tiluanana di bumian sarare pisan maklum raja Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda Nyimas Amat Kasih atuh di dieu di istrenan ku ramana Hyang Prabu Dewa Niskala saatosna nikah kanu geulis Nyimas Subang Larang dipasihan gelarnya Raden Pamanah Rasa teh Sri Baduga Maharaja Hyang Prabu Siliwangi saking pajajaran.